karena pada jadi kumanya. Eta mah sakur ngaramekeun poean Idul Fitri hungkul meureunnan asli peperi. Jadi kaset we meureun nu takbir teh. Da selaras namanya kirang sae kitu henteu da modelkeun guru abi ge mah make dua almarhum begitu ngadang sana suara Al-Qur'an dina HP teh langsung dibeubeutkeun HP-na. Ingemutkeun keur anjeunna tabuh dua teh gugah bade netepan ka ayeuna bade kacai ari putrana teh den nu di HP-na teh hurung wae ari suarana suara Al-Qur'an teh geuningan anu nelepon gitu anu nelepon. Mata diangkat-angkat berendah den nu dina kulem teh gugah kulem kanyawan ku mama kitu dibantingkeun eta. Jadi nya gitu deh. Ingat dorakakeun batur ongkol lamun bacaan Quran. Ada dering dibantingkeun cuma baterai. Bismillahirrahmanirrahim. Al-majlisus sadisa asyara ieu pengajian ka 16 pi wafatin Nabi alaihi salatu wasalam bade nerangkeun wafatna Kangjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Jadi ieu mah pasal moal nerangkeun masalah fadilah tapi bade ngariwayatkeun Gusti Rasul pupusna kumaha nya caritana kumaha memeh pupusna kumaha kabeneran oge ieu teh bulan Sopar pan dina sebagian kisah cenah Kanjeng Nabi teh karaos teu damang ripuh nanti ti bulan Sopar mula deuikeun ka bulan Mulud. Tan bulan Mulud pupusna dinten Senin. Jadi Kanjeng Nabi mah wadalna Senin pupus lagi dinten Senin dina bulan Rabiul Awal bulan Mulud sami nya Kanjeng Nabi ge. Kalarasan ieu teh yang dina bab ieu pisan pas ninggang dina bulan Sopar ayeuna teh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Bidawa Allah Ta'ala dina Al-Qur'an surah Al-Maidah ayat 3. Anu bunyina al-yauma bismillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Anu piartoseunna wallahu a'lam. Al-yauma akmaltu dina poe ieu kami nyampurnakeun lakum dinukum pikeun maraneh kabeh naon agama maraneh kabeh. Wa atmamtu 'alaikum ni'mati jeung kami geus nyampurnakeun pikeun para maraneh kabeh nikmati nikmat kami. Wa raditu jeung kami ridho lakumul Islam madina bahwa Islam sebagai agama maraneh kabeh. Tah teh ayat terakhirnya dina Al-Qur'an surah Al-Maidah ayat 3. Tapi kunaha ditundana dina surah Al-Maidah ayat 3 padahal turun terakhir ieu teh. Eta aya bageanana eta mah ulama anu ngaturna nya. Mengatur masalah ieu teh dari zaman Nabi mah teu aya ngaran surat teh teu aya. Di zaman Nabi ieu mah jadi acak gitu tah. Nya tadi matakan kuda beda mazhab Utsmani, mazhab Ibnu Mas'ud, mazhab sahabat-sahabat nu sejen kan suur mazhab teh ribuan salaresna mah. Awal mah mazhab teh da ditulis ku da zaman harita kan penulis Quran teh dugikeun ka 3.000 orang, 3.000 sahabat anu nuliskeun Quran, anu tahfiz Quran, anu nuliskeun kana mazhab mata kuda beda. Henteu jiga ayeuna tersusun ti mimiti Al-Fatihah dugikeun ka non Qulhu nya. Zaman Nabi mah teu aya, justru ayeuna penamaan surah eta, penamaan disusunna surah eta nya ayeuna teh nyaeta berkat para ulama anu nyusunan eta teh. Kawitna mah ribuan ngan meureunna waktos Khalifah Sayyidina Utsman memimpin dibersihkeun di-include jadi hiji mazhab nya, jadi hiji mazhab nyata mazhab anu dipake ku urang ayeuna teh eta mazhab Utsmani disebutna eta teh mazhab Utsmani. Model mazhab jeung mazhab Ibnu Mas'ud beda. Lain beda kalimahna tapi beda sesunanana. Modelkeun mazhab Utsmani mah Al-Falaq jeung An-Nas teh misah. Dua suratnya, surat Al-Falaq jeung surat An-Nas. Tadi nama mazhab Ibnu Mas'ud mah
satu surah eta teh Falak jeung Binas teh kamantakan dina waktu pembersihan nya pembersihan mashab eta dikumpulkeun terus nepikeun ka didurukna sadayana mashab diduruk ku Sayyidina Utsman diresmikeun we anu resmi diangge teh nyata mashab Utsmani. Ibnu Mas'ud keukeuh embung nya maklum lah gitunya aya wae Pak Cogcegan mah jeung sahabat teh da manusa sami nepikeun ka dipaksa direbut ku Sayyidina Utsman tuluy dikubur si eta Mas'ud Ibnu Mas'ud dina pangimbaran benten tah ayat terakhir nya salarasa mangan dina pada penyusunan ayat dina Al-Qur'an surah Al-Maidah ayat 3 tah ayat terakhir cek Ruya ani Nabi alaihi salatu wasallam annahu qol. Ieu mah urang ieu heula urang selang heula ku fadilah sholawat. Qala li Jibril ya Muhammad innallaha ta'ala khalaqa bahran min wara'i jabali qaf wa fil bahri samakun yusolli 'alaika faman akhadha minka samakatan yabisat yadahu wa tasiru samkatu min jumlatil ahjar. Diriwayatkeun ti Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cek Nabi kieu bahwa Jibril kieu gitu cek Nabi bahwa malaikat Jibril nyarios. Jadi dina secara syariat Nabi guguru ka malaikat Jibril guguru ka Allah ta ieu hiji contoh ka urang bahwa nu ngaranna berilmu teh kudu boga guru dan Nabi wae oge boga guru malaikat Jibril secara syariat angger secara hakikat nama Kanjeng Nabi lebih mulia dari Jibril. Sebab moal aya malaikat Jibril lamun teu aya Kanjeng Nabi. Cik Jibril kieu, ya Muhammad, hai Muhammad, innallaha ta'ala khalaqa bahran min wara'i jabal qaf. Sanyanyana Allah taala midamel hiji sagara, hiji lautan. Lautan teh disimpenna min wara'i jabal qaf di satu kangeun gunung Qaf. Atuh gunung Qaf teh nyata gunung Qaf teh gunung perbatasan anu jadi perbatasan antara alam gaib jeung alam manusia. Jadi teu aya secara mata lahiriah kieu semua katempo sabab eta gunung emang jadi pembatas antara alam gaib bari jeung alam gaib lagi lain alam jin ya. Da seueur ban Allah taala teh kan ngadamal 18.000 alam di antarana alam manusia ieu karek hiji. Nu sajana wallahu a'lam. Alam teh kos kumaha. Nah, Allah taala midamel hiji lautan di satu kangen gunung Qaf. Wapil bahari samakun dina lautan eta aya laukan dina gunung eta dina laut eta teh aya laukan. Yusolli 'alaika anu eta laut teh mang macakeun shalawat pikeun anjeun ya Rasulullah si laut teh. Paman akhoda minu samkatun ya bisat ya dahu sing saha jalma anu nyokot wawaniana nyokot kana eta lauk maka bakal kemper leungeunna. Ya, itu bisa dicokot eta lauk teh. Wa tasiru samkatu min jumlatil ajar ta laukna ge bakal jadi batu. Upamana urang dikersakeun ku Allah taala dibere kaluwihan naon katungtung alam dunia nepikeun ka nepi ka gunung Qaf misalkeun tembus ka dinya tembus ke alam gaibna nepikeun ka ningali laut eta tong wani-wani we urang misalkeun ngalak lautna nya ngana rasaan mah tukang useup mah moal bisa nepi ka dinya mah moal rek nekat cenah bosan ngeusup wae jati luhur eta si lauk lamun teh mah ditewak kemper leungeun urang jeung eta engke laukna bakal jadi batu moal bisa kaasakan. Coba eta lauk mang senantiasa maca sholawat ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hada isyarah ta ieu teh isyarah. Nya oge isyarah nan isyarahna ila anal ada idza shalla ala Muhammad wa sholawatul khamsi. Isyarah bahwasanya di mana-mana seorang hamba di mana-mana bersolawat ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sholatul khamsi tuluy manehanana do salat 5 waktu bil jamaah bari jeung berjamaah. Soal syaratna teh eta
yanju min aidi zabaniyah wa min adzabinar, maka eta jalma bakal disalametkeun tina tangan malaikat zabaniyah jeung tina siksa neraka. Jadi isyarahnya eta lauk wae oge disalametkeun nya ti jelema lamun teh eta lauk dicokot atuh komo urang gitu. Lamun teh urang daek maca sholawat ka Kanjeng Nabi bari jeung senantiasa midamel sholat berjamaah 5 waktu, maka bakal disalamatkan ti malaikat jabaniyah. Maka jabaniyah teh malaikat penyiksa, lain malaikat malik. Khusus sama malaikatna ieu hungkulnya tukang eksekutor hungkul malaikatna ge eta mah. Tukang nyiksa teu dibere kanya teu dibere ieu. Jeung bakal disalamatkeun dina siksa neraka. Jeung diseueur malaikat jabaniyah teh teu hiji nya ribuan, jutaan, mungkin miliaran, mungkin triliunan malaikat jabaniyah masing-masing boga ngaran kan disebutna malaikat jabaniyah. Wihandi Ruya dicarioskeun di Wihandi karena masalah tadinya masalah turunna ayat terakhir. Ruya annahu lamma nuzilat hadhil ayah, dicarioskeun saparantos ayat turun baka Umar radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Umar menangis. Sayyidina Umar nangis ketika ayat itu turun. Faqala lahu Nabi alaihi salatu wasalam, "Mayubkika ya Umar?" Nabi naros ka Sayyidina Umar, "Ya Umar, naon perkara anu mantak ngajadikeun anjeun ceurik ya Umar?" Umar teh mantuna Kangjeng Nabi. Umar putra gaduh putra nyaeta Siti Sopiah. Siti Sopiah teh ditikah ku Kangjeng Nabi. Jadi Sayyidina Umar nya Siti Sopiah teh jadi Umar mertua mertuana. Jadi Sayyidina Umar teh nangis begitu ayat ieu turun teh, al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islam madina. Nangis Sayyidina Umar mah ditaros ku Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, ya Umar kunaon maneh ceurik?" Qala abkani ana kunna fi siyadatin min dinina fa idza kamala fa innahu la yakmalu syai'un illa naqasa. Cek Umar, kami ceurik ya Rasulullah kusabab kami kusabab fi ziyadatin min dinina, kusabab ayana tambahan dina agama. Maksudna tambahan teh kan tadi ge dina poe ayeuna kami geus nyampurnakeun kana agama anjeun cik Allah. Berarti aya kemajuan nya. Cirina ayat ieu teh ciciren bahwa agama Islam teh geus sampurna. Fi ziyadatin min dinina fa idza kamula fa innahu la yakmulu syai'un illa naqasa. Maka di mana ieu geus sampurna, maka moal aya nu sampurna naon ge ya Rasulullah. Naon ge moal aya nu sampurna? Layak mulu syai'un illa naqasa, moal aya nu sampurna hiji perkara kecuali bakal tampak kekuranganana. Nya di mana hiji perkara geus sampurna bakal katembong kekuranganana. Illa naqasa kecuali kurang. Faqala alaihi salatu wassalam shaddaqta. Cek Umar, anjeun bener. Jadi saya isyarahnya. Qaulu al-yauma al-yaumu alif lam lil ahdi dzikri. Wal muradu zamanu dimaksud ieu teh nyata wal muradu zamanu dimaksud zaman al-hadir zaman pikahareupun. Wa mayatasilu bihi minal azminatil madiyah wal atiyah, jeung perkara anu patula patali paantol jeung zaman-zaman anu bakal kaliwat engkena. Jadi emang ku ieu teh isyarat bahwa agama Islam geus sampurna, geus teu kudu ditambahan deui. Komo dikurangan mah jumlah ayat Quran 6.000 660 ayat geus sakitu. Tong boroning nambahan ayatna, nambahan huruf, wawaniana nambahan huruf, bari jeung nyaho hukumna murtad. Murtad lamun uranganana sami murtad. Jadi entos sampurna. Lain komo dinambahan hukum, cacakan nambahan satu huruf dalam Al-Quran aja geus jadi murtad kufur. Wa qad ruya dicarioskeun deui an hadhil ayat nuzilat ba'da asri yaumil jumu'ah. Dicarioskeun cenah ieu ayat teh turunna teh dina waktu asar poe Jumat. Ayat ieu teh al yauma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaikum. Bi arfata di
padang Arfah turun nanti ayat ieu teh fi hujjatil wada'i dina haji wada. Haji wada teh haji perpisahan. Jadi terakhir Nabi hajian teh eta disebut we haji wada. Ya dina haji wada ieu Kangjeng Nabi nepikeun ka mencit domba teh 100 ekor. Biasana Kangjeng Nabi kurban teh 2 3 nya di hari dina biasa mah. Tapi dina ieu mah haji wada mah dugikeun ka 100 ekor. Tah 63 domba dipencit ku nyalira. Sasana dibikeun ka Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Jadi eta isyarah. Ya sigan isyarah gitu, sigan ciciren bahwa Nabi teh usiana teh bakal 63 tahun gitu. Jadi 100 domba nu kapencit ku Kanjeng Nabi kan sakur 63. Sesana sabaraha 37 dispasrahkeun ka Sayyidina Ali dipangmencitkeun ku Sayyidina Ali. Dipencit ku nyalira 63 domba teh nya. Urang mah mencit 5 siki ge sapu geus lulus eta. Aya proyek ka ditu ka dieu. Jadi jika isyarah ciciren bahwa Kanjeng Nabi itu yuswana bakal 63 tahun yang seolah-olah Kanjeng Nabi hayang nyampurnakeun setiap tahun anu dilalui ku anjeunna nyata kurban. Wan Nabi alaihi salatu wasallam waqifun bi Arfah. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nuju wukuf di Arfah, nuju dieum nya. Wukuf cicing heula di Arfah alal ibili dina luhurun onta. Walam yanzil ba'daha syai'un minal faraidi, maka saantosna eta mah walam yanzil ba'daha teu aya di ayat nu turun. Hiji oge teu aya ayat nu turun bahwa eta mah minal faraidi anu menyangkut kana masal kaparduan atawa pasunahan eueuh. Jadi kosong wahyu we. Sanggeus eta teh nya. Pahina nuzilat lam yatik an Nabi alaihi salatu wasallam. Begitu ayat ieu turun lam yatik an Nabi alaihi salatu Kanjeng Nabi teu kiat nya teu kiat Kanjeng Nabi naon ihtimalu ma'aniha naon nanggung kana maknana nanggung kana lain kana harti lain kana terjemahan nanggung kana maknana ieu Al-Qur'an iwal perkara makna mah kahartina iwal teh kudu ku hate ku rasa. Ada perkara terjemah mah jeung arti mah ku otak bagianana. Teu kuat Nabi ya jadi nyawuyuhan sakitu oge nya kan dina nan sebagian ayat Quran nyebutkeun nu di mana teh ayat Quran diturunkeun ka gunung maka gunung bakal leeh. Ya justru jelema mah dibere kaleuwihan di antawisa Kanjeng Nabi nanggung maknana ayat Quran teu nyampekeun ka hancur Kanjeng Nabi mah. Paling parah ngan saukur ngageter kesang badag kesang lemut. Eta ge berupa wahyu anu suarana henteu Jibril tapi angin anu nyarupakeun kana gemerincing lonceng. Nya kaleneng eta teh kaleneng es krim. Nah, kos kitu wahyu nu model berat mah kitu nya. Wahyu anu turun penumpang berat da ku Kanjeng Nabi karasakeun nepikeun ka Kanjeng Nabi kesang badag kesang lemut nya eta wahyu nu model kitu. Jadi henteu Jibril na anu langsung ngahadiran tapi melalui desiran angin. Jika dengena teh kitu jiga kaleneng kos kitu. Tah Nabi nepikeun ka berat kitu mah sok laleus Kanjeng Nabi entos esok kesang badag kesang lemut tos kitu. Beres mah jag-jag deui Nabi. Ta ieu oge Nabi dugikeun ka teu kiat nanggung kana masakana maknana ieu ayat. Pataka alana koti paborikatin nakotu panazal Jibril. Tuluy we mah Kanjeng Nabi nyarande kana naon kana onta. Teu kiat teh alana kotihi paborikat anakotu maka eta onta ge sarua teu kuat. Si onta ge diuk onta kadeprek nya lain diuk. Naon ngaranna teh? Depaknya panazala Jibril alaihi salatu wasallam tuluy malaikat Jibril turun deui sanggeus nyampaikeun ayat eta malaikat Jibril turun deui alaihi salatu wasallam faqala ya Muhammad qad tamal yaumu amrun dinukum
wan qatu ama amaruka rabbuka wa manahaka fajma ashabaka wa akhbaruhum bi anni la anzil alaika ba'da hadal yaum. Cek malaikat Jibril kieu, ya Muhammad, hai Muhammad, geus sampurna urusan agama anjeun ayeuna mah cenah cek Jibril teh. Wan qatu ama amaruka jeung geus terputus sakabeh urusan anjeun. Rabbuka ka pangeran anjeun maksudna moal aya diperintah gitu nya. Wa manahaka jeung perkara anu nyarek ka anjeun geus putus di ayeuna mah cenah, nu nitah ka anjeun geus putus, nu nyarek ka anjeun geus putus. Da maksudna moal aya di ayat Quran nu turun pajma tati sabakti ayeuna pajma ashabaka wa akhbaruhum. Kumpulkeun para sahabat anjeun ya Muhammad. Wa akhbaruhum bejakeun ka sahabat-sahabat anjeun bi anni la anzilu alaik ba'da hadal yaum. Kami moal turun-turun deui ka alam dunya saanggeusna poe ieu. Cek Jibril teh kitu. Saanggeusna poe ieu kami moal turun-turun deui. Cek Jibril teh jadi eta terakhir kali malaikat Jibril turun eta. Jadi aya nama Jibril henteu ieu nya. Henteu nyambutan ieu, henteu nyambutan henteu turun-nurunkeun aya. Mane sebagian ulama menyebutkeun aya 10 perkara. Baheula mah nurun-nurunkeun aya nama Jibril bagianna nurun-nurunkeun nyambutan 10 perkara. Mungkin bahasana nya 10 perkara diantarana meureunan nyambutan ka nyaah ti papada jalma, nyambutan ka nyaah ti kolot ka budak, ti budak ka kolot, nyambutan keberkahan dina rezeki anu mah kitu cenah mah. Hadal yaum cenah. Parwaja Nabi alaihi salatu wasallam min Makkah wa atal Madinah tuluy we Kanjeng Nabi uih deui ti Mekah wa atal Madinah sumping deui we Kanjeng Nabi teh ka Madinah. Pajami'a ashabuhu maka tuluy kumpul para sahabat wa qara alaihimul ayah tuluy si ayat eta wa quri'a alaihimul ayat dibacakeun ka para sahabat al yaum akmaltu lakum dinakum akmaltu lakum dinakum wa atmamtu lain dinukumnya dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islaman dina wa barohum bima qala Jibril alaihi salatu wasalam. Tuluy dibejakeun ku Kanjeng Nabi teh naon wae anu dicarioskeun ku malaikat Jibril ka para sahabat. Papariha ashabu sahabat bararungah sahabat ngadenge turun ayat eta teh. Naon sababna? Wa qalu qad tamadinana. Cek para sahabat teh bari jingkrak-jingkrak teh nya. Bari ajur-ajurutan cek cara budak nas. Oh cenah ayeuna mah geus sampurna agama urang cek sahabat teh. Teu nyahoeun. Wa qara alaihimul ila Abu Bakrin radhiyallahu taala anu ngeuh. Abu Bakar mah henteu sobat sejen mah bararunga ila Abu Bakar mah henteu. Fa innahu qad agtama wa aqta manzilahu. Qad utama nya Abu Bakar mah sedih. Kadang kabar ieu teh wa ata manzilahu tuluy uih ka bumina. Nepikeun ka wagola qalbab dikunci si pantona teh. Pantona dikunci uih ka bumina paling wastagola bil bukai ceurik sapoe Abu Bakar mah nya. Hadenge turunna ayat ieu teh billaili wan nahar beurang peuting ceurik Abu Bakar. Pasami'al ashabu dalika. Takalakuan Abu Bakar model kieu teh kadenge ku para sahabat. Pajtami'u wa atu manzal Abu Bakrin. Tuluy para sahabat kararumpul. Ngadenge kabar Abu Bakar ceurik wae teh wa atu manzil Abu Bakrin. Tuluy para sahabat sumping ka kediaman Abu Bakar, ka bumin Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Wa qalu cek para sahabat narus ya Abu Bakrin lamma tabaki fi maudhi'il farhi. Anjeun kunaon make ceurik dina tempat kerbunga kunaon? Pan ayeuna mah waktuna bunga lain waktuna ceurik. Ada agama urang teh geus sampurna. Li anna Allah taala qad atama dinana
Sabab Allah Ta'ala geus nyampurnakeun dina poe ieu teh agama urang kunaon maneh mamake ceurik gitu. Faqala cek Abu Bakar, ya ashab hai para sahabatku, antum la ta'lamun mayusibakum, maneh teu nyaho kana naon perkara anu bakal tiba ka maraneh kabeh, nu bakal keuna ka maraneh kabeh, moal nyaho teu nyaho maneh minal masaibi. Amma sami'tum, apakah kalian semua mendengar, annahu idza tamma amrun bada naqasahu, di mana apakah anjeun teu nyaho, apakah anjeun teu ngadenge hai sahabat, di mana geus sampurna hiji perkara maka bakal tampak kakuranganana. Di mana sampurna hiji perkara bakal katempo kakuranganana. Moal nya hakikatna mah moal aya nu sampurna. Moal aya nu sampurna. Wa hadhil ayat tukhbiru anna anif tiraqina wa an kaunil Hasan wal Husain yatimaini wa an kauni azwajin Nabi alaihi salatu wasalam aramilun. Ta ieu ayat teh sabenerna mah cek Abu Bakar teh, ieu ayat teh tukhbiru anik tirafina, mere beja tentang perpisahan urang salereha jeung Kangjeng Nabi. Ieu teh aya teh ciciren bahwa urang teh sakedeung deui bakal papisah jeung Gusti Rasul. Cek Abu Bakar teh kitu. Wa an kaunil Hasan wal Husain, ieu teh aya teh jadi ciri bahwa engke Sayyidina Hasan jeung Husain teh bakal yatim duanana. Wa an kauni azwajin Nabi alaihi salatu wasallam aramilun, jeung bahwasanya nyana kaayaanana engkin ga bojo-bojona Kangjeng Nabi bakal jadi randa. Wa waqu asrahu bainal ashabi wa baku jami'an. Eta saparantos itu ngadenge penjelasan Abu Bakar nu sabenerna naon para sahabat naon ting gorohok ting jalerit bainal ashabi wa baku jami'an, caleurik kabeh sahabat caleurik. Sanggeus ngadenge penjelasan ti Abu Bakar kitu mah wa baku caleurik jami'an sakabehna. Wasami'a goyrahum al-buka min hujrati Abi Bakrin, sebagian sahabat aya nu ngadenge nya aya nu ngadangu kabar ieu teh nguping bareunanya min hujrati Abi Bakar ta'ala radhiyallahu ta'ala anhu waja'u ila Nabi, tuh dilaporkeun ke Kanjeng Nabi. Meureunna hiji sahabat kunaon meureunna ieu caleurik meureunna umpata meureunna ni sahabat teh salah saurang sahabat teh bebeja ka Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, wa qulu ya Rasulullah la tadri ma halal ashabi ghairu ana sami'na bukaahum. Cek eta sahabat nu ngalaporkeun teh ya, la nadri ma kuring teu nyaho naon naon anu terjadi ka para sahabat kami, kecuali kami ngadangu para sahabat sadayana ya Rasulullah bukahum wasarohum ting jalarit caleurik. Laporan sahabat ieu teh para sahabat caleurik ting jalarit di imahna Abu Bakar. Patagoyaru laun Nabi alaihi salatu wasalam, sapar ngadangu kitu Kanjeng Nabi robah ieuna naon pamunteuna roman mukana robah alaihi salatu wasalam. Maqoma musri'an, Kanjeng Nabi terus nangtung barejeng buru-buru ya, setengah lompat hatta intaha ila al-ashabi, tapi naon disampeurkeun ka para sahabat, sahabat disampeurkeun. Farahum bidzalika hal faqala mayubikum, maka Kanjeng Nabi ningal kana pagawean para sahabat nu keur careurik barejeng ting jalerit. Faqala Ali, faqala mayubikum, naros Gusti Rasul, hei sahabat ari anjeun kunaon caleurik, cek Kanjeng Nabi teh. Faqala Ali radhiyallahu taala anhu, dijawab diwalar ku Sayyidina Ali karamallahu wajhah, inna Abu Bakrin yaqulu ini samitu min hadil ayat. Cek Ali sanyanyan Abu Bakar nyarios kami ngadangu tina ieu ayat teh raihatu wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Abu Bakar, cek Sayyidina Ali teh, cek Abu Bakar bahwa ieu ayat teh dina ieu ayat kami ngambe
bahwa sekedap deui Gusti Rasul bakal wafat nya cek Abu Bakar. Wa hal yastadilu bihadil aliyah ala wafatika? Ya Rasulullah, apakah ieu aya teh jadi petunjuk bahwa anjeun bakal maut? Kitu cek Sayyidina Ali teh. Faqala Nabi alaihi salatu wasallam saddaqu Abu Bakrin. Cek Rasul, Abu Bakar benar ya Ali. Benar. Bima qala wa qad qarubarti hali min bainikum. Abu Bakar benar ya Ali. Naon anu diucapkeun ku Abu Bakar benar. Wa qad qaruba irtihali min bainikum. Geus deukeut ayeuna mah perpisahan kami jeung maraneh kabeh. Cek Kanjeng Nabi, wahana waktu piroqikum minkum. Wa hada isyaratun ila ana Bakrin a'lamus sahabah. Ta ieu teh kejadian ieu teh isyarah. Hiji isyarah bahwasanya nyana Abu Bakar a'lamus sahabah anu pang alim-alimna di antara sahabat sadayana Abu Bakar isal paling utama. Pan disebutkeun Al-Qur'an idhuma fil ghar sok sanajan ku kata domir idhuma teh disebutkeun ngaran Abu Bakar di Al-Qur'an tapi disebutkeun ku petunjuk idhuma ketika keduanya fil ghari di dalam guha. Saha keduanya nya Kanjeng Nabi jeung Abu Bakar. Alamus sahabat anu paling alim. Pala masami Abu Bakar dalika sohatan wa kharum mugisyan alaihi warta'ada ala radhiyallahu ta'ala anhu wa tajal ashabi wa khafu bi ajma'hum wa baku bukan syadidan hatta bakat aljibal wal ahjar. Pala masami Abu saparantos ngadangu Abu Bakar nya penjelasan Abu Bakar warta ada ali radhiyallahu ta'ala anhu wa tajal ashabi wa khafu bi ajma'him santosna kitu saparantos di tepangan kitu ku Kanjeng Nabi beuki banget nya beuki banget nangisna para sahabat nya bukaan syadin hatta bakat aljiba nepikeun ka caleurik kabeh gunung-gunung caleurik wal ahjar batu-batu caleurik ma'hum jeung sahabat kabeh wal malaikatu fis samawati sakabeh malaikat samawat anu aya di langit ceurik ku ceurik teh para sahabat. Nah sababna ari sahabat mah wali sadayana oge sakumaha sahabat beuki maksiat wali pangka sahabat mah sababna aya jumlah sahabat aya 124.000 cek Kanjeng Nabi al ulama warasatul anbiya ari ulama teh pewaris para nabi. Ari sakabeh nabi jeung rasul jumlahna sabaraha 124.000 nabi. Ari jumlah sahabat 124.000 sahabat. Jadi sadayana ge wali para sahabatna. Bahkan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani kantos ditaros. Ya Tuan Syekh alus mana anjeun jeung sahabat. Alus mana anjeun jeung Muawiyah ditaros teh alus mana anjeun jeung Muawiyah. Cek Tuan Syekh hiji Muawiyah leuwih alus daripada 1000 Abdul Qadir Jailani. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir eta teh. Bahkan Khalifah Umar bin Abdul Aziz ge kantos ditaros. Ya Umar bin Abdul Aziz eta Khalifah Umar lain Umar bin Khattab nya. Umar bin Abdul Aziz eta khalifah anu adil setelah Umar. Masa pemerintahan dengan saukur 2,5 tahun. Tapi berkat kekhalifahan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz teu aya jelema miskin nepikeun ka jelema rek zakat wae ge bingung. Naon eueuh jelema fakir? Rek zakat ka saha? Eta zaman Umar bin Abdul Aziz. Saking ku adil-adilna Umar bin Abdul Aziz, orai wae ge dina zaman harita teu wani macok ka jelema. Ku adil-adilna nya. Orai wae teu wani macok. Cek Umar bin Abdul Aziz kieu ditanya, "Ya Umar bin Abdul Aziz, alus mana maneh jeung Muawiyah?" Cek Umar bin Abdul Aziz, "Debu nya, lebu anu nempel dina baju Muawiyah leuwih alus daripada Umar bin Abdul Aziz." Jadi sahabat pangkatna mulia, sok sanaos eta sahabat teh naon ahli maksiat tadina tapi manehna bertemu jeung Kanjeng Nabi, iman ka Kanjeng Nabi mulia, otomatis langsung jadi wali.
Nepikeun ka para malaikat kabeh ceurik ku ceurik para sahabat. Wabakat adudu cacing-cacing oge milu caleurik wal hayawanatu fil barori wal bihar. Hewan-hewan satu-satu anu aya di daratan jeung anu aya di lautan kabeh milu caleurik ku sabab ceurikna para sahabat. Summa sopahan Nabi alaihi salatu wasalam kul wahidin minal ashabi wa wada'ahum wa bukiya wa wasolahum. Tasaparantos sakitu mah tuluy Kanjeng Nabi sasalaman ka para sahabat, hiji-hijina disalaman ku Kanjeng Nabi. Wada'ahum tuluy Kanjeng Nabi ninggalkeun ka para sahabat eta wa bukiya, bahkan Kanjeng Nabi ke dibuikeun ka nangis. Wa wasolahum tuluy Kanjeng Nabi merewasiat ka para sahabat. Summa asya ba'da nuzuli hadil ayat, saparantosna ieu ayat turun tadi teh nya cenama Kanjeng Nabi teh asa wasamanina yauman ahadan wasamanina yauman 80 hiji dinten Kanjeng Nabi teh masih kena jumeneng, jadi untuk langsung pupus 80 hiji dinten. Wakila laman nuzila qaulu ta'ala, tapi cek sebagian kaum mah sanggeusna ayat yastabtunaka qul lillahi yuftikum fil kalalah al ayat, tapi cek sebagian ulama Kanjeng Nabi masih kena dipasihan jumeneng nyaeta 50 dinten. Sanggeusna turun ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Cek sebagian ulama ieu ihtilafnya. Asya pada khamsatu wasalasina, Kanjeng Nabi masih kena jumeneng 35 hari. Tapi hari anu mutamad mah eta ieu wahadil ayat akhiru ma nuzila minal Qur'an. Tapi anu ayat anu turun teh nyata terakhir anu diturunkeun tina Al-Qur'an teh nyata ieu. Wa kana Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam ba'da nuzuliha sa'ida yauman mimbar wallahu a'lam.